Di mana gitu? Hah? Di mana dia? Di mana? Pak dia? Lain dia pulang di mana? Si Kidul. Iraha saha norek nyiaran kutu nek nek sanrek sanu daek nyiaran saha nyaran ka mana tiung atuh teu aduh tiung yoyog teu eta geus teu guru panas sida jalan gemel mani kot geus bau Oyog cai saat. Mani heula wae. Eh, kutu sakieu ge jeung meledak kitu teh. Kudu bakal cikerud. Urang ka itu aci pager. Ye bae kitu ah. Ala kompan, mau cai teu rek eng hayang wae. Jeung leungan teu cape, apa-apa ya. Ripuh. Ripuh ku eta ida ditelan. Nengah mah unggok. Goreng kitu. Lain nyalengor-nyalengorkeun, Nek. Geus kucel. Geus kucel bau mani. Kok aja bae kitu ka mani mah. Nampak di pagar mah itu tuh. Enggak mani mah sorangan ge tarawat jeung batur. Tarawat jeung batur sih. Cuma jeung inung can jeung bapak. Ganeng. Kan dulur. Ganeng ah. Dikuting mani na ku ompol. Ku emane ku ompol. Nek, puguh. Teu mau pepang iring tak eta inungna. Odahan sih kana eta mah ngadina keur ngasah heula. Bakal surudut eta. Kada kalik inum. Aduh, nu batur main inum nyieun ku sorangan. Raos juga ratu hayang di hayang di kaulaan wae. Iya, kaulaan ku saha teu wae. Kur surudut we aya. Nya euy. Aya kiwat, aya kiwat. Aya kewot, aya kewot. Tuh tingali. Di kewot nya? Heeh. Tah ning atuh rokok deng-deng. Tuh. Aki wujuk ka mana, Aki? Aki mah kawin deui kana oto. Ih, ini mah ada otonya Suryani. Iraha. Iya. Ngirim naon? Neng oto ngirim eta. Ngirim naon? Mana neng teu mere ka urang? Pamahogi. Parebut iteuk cenah basa. Pamahogi. Parebut iteuk. Tumarok atuh. Tumarok. Tah rokok. Rokok saha? Iya. Mana main sikat wae kopi? Mana tuh kopi? Di jero, di jero. Ning ngopi asah atuh naon? Eh, kata rek mencit hayam itu. Hayam naon? Hayam domba. Hayam hayam kampung. Hayam kampung, ngeser di kota. Mau ini, Aki sama Nek Oto mau nikah. Naon? Jadi mang anjir kena lauk. Kadang ente kopi keur aki. Meuli. Meuli. Naon? Kopi. Ada can midon seuneu. Teh nya. Kopi mah boga tinyuhun. Bieu cenah dina seeng, cai geus dicurugan. Nya can teh geus saheng tadi ge. Kurupun ta penta wae. Hayang kampung teh ngeser ti kota. Yang naon? Hayang kampung ngeser ti kota di parabanana teh ku sari kaya. Lamun hayang langsung mah kudu usaha. Heeh. Dikasihan sok tang caya. Kitunya. Bisa ludak ladeg. Eh, ludak ladeg. Masihna jiga ene. Masihna jiga eta teko ieu. Ngaruksa. Bewos. Ngaruksa karenta teu kok ieu. Heeh, kok ieu. Urang Yahyang. Kok ieu urang mana? Urang dieu. Kurang dia ning kemana esok airnya kok iya
ngangaranan eta nu ari nek urang mana nek nek mah urang dia urang Jahiang ya urang Jahiang jeung mamae mamae ge aing mamae Didah eta boga keur nurin sana naon boga keur nurin sana ta keunek di bawa main bawa wae nu saha ieu nu kok ieu nu kok ieu keun dek dibawa moal mah dibawa tuh bisi mah dibawa teu butuh ah mana aya yang teh mali eta kadieu udah geus ieu geus mah awas aing mah aing teu ki tuh lukmas goreng ada keun emerna aing lukmas goreng kopi minum mana balkon teh ember nu gede geus beureum goreng balkon balkon seueur kene hayangeun kana gasolin hayang kok bae da mah di opi moal kana rokok hayang kana mah kita ka balongkeun ya rokok mana teu buat tiung mana teh dipupuri kilan teh ditiung eh motor di bawah naon motor arek atuh ka ka mana ka ditu ka ka mana teuing teh jiga geuwat atuh ya lamun si Suryani mah di bawah mana sayur nanti? Kulah kukumahan nuhana lanyir, kawalau nengak, lau kanes nengak pengapun nuhun dan Mang Jayan hayu gitu cik bapak cik dimana? Oh gitu iya sayur mau ngadi teh dimana? Kukletik kia kan apa mah dimana? Wacok tuh kukletik teh di imah tong diajakan nek mah yar tong diajakan ek ngilu wak tong dibawa mana kaci kerun ah di gua ek pulang wak mah rek ngawinkan pulang ngelacai rek ngawinkan wak uju ka oto ka oto golo oto bukan salati ngantu atuh nyaw pas saya di uju perebut itu pas saya perebut itu kutaka tuh jeung aki kubu aki mah nyerian hate ku ne ditinggal-tinggalkeun wae tak rek kawin deui kasalahan. Jang ngarang neh mah cenah. Hayu ka dieu jalanna. Heuh, ngariung ke. Kurit perbut. Kurit rasa sibuk bab panjekan ge. Kurit tinggal-tinggalkeun wae. Teu nya euy. Naon teu euy? Nya. Nya lah. Hayu di mana? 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 Aki-aki. Aduh. Nek oto jeung aki uju nya labong. Eh, labong. Nya, nya Suryani. Ya arek naon? Awewe boga. Saha anu kawin? Ka bawa teh ieu. Saha anu geus kawin teh? Wa uju. Nya saha? Geus boga pamajikan. Saha pamajikanana? Oh. Ka mana? Bawa tadi. Mali ka mana? Ka Bidan. Oh, ni. Siapa yang ngerek deh? Can mah deh. Hah? Can. Jam sore enak. Jam 12. Ucuna balik tuh? Balik. Nah, udah bi. Kemana? Gak sama rahas. Tanya kemana wey, atau rek ulin. Ah. Nah, kemana wey tuh? Mama yang ngasih dirongoh. Eh? Mamae geus diteang di tempo. Geus budak nyapu naon? Geus budak cenah nini-nini geus budak. Oh, geus budak tadi ge. Saha? Mae. Geus budak. Budak saha? Saha. Budakna meureun. Budakna. Tuh tinggali lauk mun di kitu. Yeuh, keukeuh kana lauk hayu. Eh, lauk bareureum. Adi lain mae teh. Naon? Adi lain Adi Wami. Saha? Mamae. Naon laki? Ka Adi Wami lain. Saaki, atuh jeung urang jeung si Meke. Saaki. Kasieu sa bapana ieu. Ya. Ka urang nyebut bapana. Bapana itu tegas. Ngacapruk nih ah. Kacamprun. Heeh, suka inget. Tanya kan kitu. Ngacapruk. Kemana? Kakeko. Kakeko.
Bah jeung sayurna geus dipanguh. Asupkeun, asupkeun. Naon ngabedahkeun, Adek? Heeh. Adek cenah. Adek, jiga adina wae.